PT Dahana medalkan Pangladen Loading jeung Hauling dina pameran konstruksi Indonesia di Jakarta International Expo Kemayoran tanggal hiji tepi ka 3 November 2023. Ngaliwatan eta kagiatan teh Dahana ngalegaan Pangladen Total Explosive Solutions. PT Dahana natawarkeun Pangladen anyar keur sektor konstruksi nyeta loading jeung hauling. Eta hal teh ditembrakeun ku Direktur Utama PT Dahana Wildan Widarman dina Pameran Konstruksi Indonesia 2023 anu dipaju di Jakarta International Expo Kemayoran tanggal hiji tepi ka tanggal 3 November 2023. Wildan nembrakeun Dahana geus sukses mang taun-taun makarya di industri tambang, kuarti jeung konstruksi. Ngalengkah kana segmen loading jeung hauling mangrupa tareka inovatif pausahaan pikeun ngamekarkeun widang bisnis sangkan beuki tandang makalangan dina persaingan anu beuki rekep. Kami sudah memulai jasa loading dan hauling sejak tahun 2019 dan pada tahun ini kami terus memperkuat layanan loading dan hauling ini termasuk di dalamnya pekerjaan dan clearing, cutting, stripping, penggalian, pengerugan, pemadatan sampai dengan perlindungan dan perkuatan lereng. Hal ini juga berlaku untuk pembangunan terowongan bawah tanah. Loading jeung hauling mangrupa istilah pertambangan anu nyoko kana aktivitas pamuatan jeung pangangkutan material pertambangan. Ngaliwatan ayana loading jeung hauling teh, layanan Total Explosive Solution anu dipiboga ku Dahana beuki lengkep turta disageringeun panyadiaan bahan peledak, drilling katut blasting, pergudangan, perizinan, mobilisasi tepi ka pamusnahan bahan peledak. Dina Pameran Konstruksi Indonesia 2023, but Dahana anu pernahna di Hal A, but P21 Jipo Kemayoran, mamerkeun produk-produk unggulan seperti Dabex, Dabex Underground, Daya Gel Extra, Daya Frame Pentolite Booster, Daya Dead, Dawa Gel, Danfo, Mobile Manufacturing Truck, MMT, On-Site Plant atau OSP, serta anu panganyarna nyaeta maket pabrik amonium nitrat Dahana. Tim Liputan, Bandung TV.